Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwati iman rahimakumullah, pami di mingguan kemarin urang ngabahas ngeunaan iddah kanggo anu ditalak termasuk anu dikantunkeun. Ta ayeuna urang ngabahas hitbah. Nah Ustaz cenah geus ditalak jeung hitbah. Mohon margi ieu runtutan ayatna berdasarkan posisi urutan ayat di dalam Al-Quran, tidak berdasarkan prosesi pernikahan. Pami prosesi pernikahan mangahit baheula teras nikah, teras nalak itunya, teras masa idah. Tapi da dina masa idah oge salajengna lamun tos seep kaetos tiasa deui ngahitbah. Jadi berkaitan dengan orang-orang yang atau istri-istri yang telah dicerai, ditinggal wafat suaminya, habis masa idahnya, maka ada hukum lagi karena dia itu juga masih punya hak untuk menikah lagi. Bahkan di Al-Qur'an mah dipiwarang wa ankihul ayyama minkum wasolihina min ibadikum wa imaikum. Geura tarikahkeun cenanya jama-jama nu larengohan di antara anjeun boh anu hamba sahaya atanapi jami bubujangan biasa. Dugikeun ka saur Imam Al-Qurtubi mah eta teh pami tiasa mah tong aya anu lengoh saurang wae ge kudu semangat ngawinkeun urang teh. Nya lamun teu semangat ngawinkeun kudu semangat. Jadi pami tiasa mah tong aya anu larengohan budak ngora atanapi budak kolot. Budak kolot oge bilih itunya tong sesoranganan wae karena itu adalah nikah itu adalah jalan salah satunya pengendalian diri dan hawa nafsu. Nah, walaupun itu haknya untuk memilih tidak menikah, tapi tentu dengan diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu menikah, ada banyak jalan keselamatan yang akan didapatkan. Tidak didapatkan kecuali orang-orang yang memang sudah menikah. Nah, ikhwati rahimakumullah. Nah, maka ini berkaitan dengan masalah hitbahnya. Urutan ayatnya, nah yang di bawah di Al-Baqarah 235 berkaitan dengan hitbah bagi perempuan yang berada di dalam masa iddah. Jadi hitbah itu dari kalimat khotoba asal mah aya khotoba kadituna khutbatan khutbah aya khitbatan khitbah. Ai ustad mah tukang khutbah lain tukang ngahitbah. Tukang mah jadi minang atunya. Nah, jadi ustad mah tukang khutbah lain tukang ngahitbah. Nah, khitbah itu karena asalnya dari kalimat khotoba artinya berbicara. Maksudnya bukan sapati-pati nyarios, tapi nyarios aya pamaksadan untuk menikahi seorang perempuan. Kunaon make ditaroskeun heula? Kudu make di hitbah heula. Sabab kan teu apal bisi perempuan ini ada dalam kondisi ikatan pernikahan dengan seseorang atau tidak. Oh cenah teu aya ieu mah da lerengohan wae. Wabi tos dicirian 2 tahun. Aya teh senanya pas ditaroskeun dupi euceut teh lengoh atanapi lengah. Atanapi tos gaduh. Atos gaduh mung pun lanceuk nuju TKI di luar nagreg di luar negeri cenanya. Oh gitu berarti teu kengeng di hitbah eta mah. Wayahna we milarian deui anu nu daek. Sanes jeung nu daek. Nah, terus nanya bisa jadi oge
Terus 4 tahun cenanya udah ditanya-tanya teu aya TKW, tapi ternyata hilang si suaminya teh hilang, tidak ada kabar sama sekali. Nah, maka seperti yang kemarin idahnya itu menunggu selama 4 tahun ditambah 4 bulan 10 hari baru boleh dinyatakan dia itu telah berpisah atau sendiri dan boleh dinikahi oleh yang lain. Nah, hitbah itu juga untuk menanyakan sanajan can aya gaduh caroge atau carogena aya tapi nuju teu aya, ieu mah sama sekali teu gaduh caroge. Ngan tos gaduh nu ngahitbah, tos aya nu nyirian. Matak teu kenging lamun hiji istri tos dihitbah deui kuno sanes. Ceu ai ece teh atos aya nu nalian teu acan, nalian kumaha? Memang abi teh domba sanes. Masana teh nyangcang nyaeta dilamar atos aya cenanya. Memang ti iraha dilamarna tos 1 tahun langkung atuh lila-lila teuing muhun kitu cenanya. Da abi ge senang hoyongna mangga-enggal ngan ituna teu acan wae mayuna nikah. Atas we atuh jeung abi. Nya kitu kersa matak nyaris oge. Kumaha sareng si akang itu anu tos ngahitbah abi tinggal dilepaskeun ku ece bejakeun punten margi teu jelas daripada teu jelas ku abi nyungkeun dilepaskeun deui hitbahna. Nah, maka si laki-laki yang menghitbah lebih dulu kalau tidak mau menikahi perempuan yang sudah dihitbah, dia harus melepaskan hitbahnya itu sehingga bisa dihitbah oleh yang lain. Ulah gayung tunangan 1 tahun lila-lila teuing. Tunangan 2 tahun. Nah, padahal tunangan mah itu tidak menghalalkan apapun gitunya, tetap yang haram masih tetap haram. Jadi taros heula hitbah teh eta nyaros teh. Sareng anu kabayang mah urang sadayana hitbah teh kitu lamaran. Lamaran teh nyaeta kudu aya nu nganteur, aya barang bawa, terus lamun aya di talianana sinaku tali kakasih simbol kanyaah tiasa ku ali tiasa ku naon weh nya yes buktos yen ieu tos di hitbah nyontong ai ku nemteg teuing mah sudah di hitbah entong ai kitu-kitu teuing mah. Nah, maka di kalangan tertentu mah ada cincin kawin, ada cincin tunangan. Nah, itu sudah bisa dilihat dari cincinnya. Kalau cincin yang dipakainya itu cincin yang itu, oh berarti dia sudah bertunangan, maka tidak boleh dihitbah lagi. Boleh dihitbah lagi. Nah, hal-hal yang diperbolehkan dalam hitbah itu, satu adalah boleh melihat kepada calon istri atau calon perempuan yang mau dilamar. Jadi tinggal heula bisi di mamasker wae, ternyata pas dibuka kumis ternyata dibuka teh benten ekspektasina mun kan wajah mah ti dia tidak hidugikeun ka gado ya di masker ditutupan kieu nya di masker teh nya siga garulis we sadaya. Nah, pas dibuka atau cadarnya maka itu diperbolehkan untuk dilihat wajahnya. Tinggal heula wajahna bisi cenanya anjeun teresep. Boleh itu dilihat. Yang kedua juga boleh dilihat telapak tangan yang nampak yang dohir. Kunaon tah ai wajah mah ninggal kana karesepna bogoh henteu gitu. Ai ninggal pandangan mah naon Bu? Ninggal naonna? Gambaran ninggal kebersihan kulitna. Jadi lamun kulit anu dilebat wae nu terlindungi atawa kulit nu di luar wae ieu bersih katunya. Nah, bersih berarti anu dilebat teh tangtos langkung bersih da kalindungi katutupi. Kajabi nya aya pengecualian geuningannya anu eta wajah bodas, beuheung hideung, buuk beureum. Manggi duit. Kadang aya kitu oge nya. Tapi orang geus nudana kitu. Termasuk punten
sacenah kenging teu ninggal rambutna, teu kenging. Karena itu bukan hal yang diperbolehkan untuk dilihat walaupun oleh orang yang mau menghitbah, apalagi bagian tubuh yang lain teu kenging. Atus nabi penasaran rambutna kumaha, pami bade ge naros pang naroskeun atau napi pang ninggalkeun kudu kenging kitu we atuh gampil nya birisna. Tad abi mah hoyongna nu kiriting pang naroskeun kiriting teu, oh gitu. Abi mah hoyongna nu lempeng pang naroskeun lempeng teu. Nah itu tiasa ka ibuna atawa ka jinisna atawa ditinggal ku ibu si pamaget eta itu diperbolehkan gitu nya. Selebihnya dari itu tidak diperbolehkan. Ini berdasarkan hadis dari Jabir radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza khataba ahadukum mar'ah, kalau salah seorang di antara kalian menghitbah seorang perempuan, fa in istata'a an yanzura minha, maka jika ia sanggup untuk melihat dari perempuan tersebut, ma yad'uhu ila nikahiha, apa yang bisa menariknya untuk menikahinya, fayaf'al, maka hendaklah ia lakukan. Jadi tinggal heula wajahna tong dugikeun ka urang sadayana tos nikah ternyata teu bogoh, eta teh bakal berkaitan jeung moal sakinahna rumah tangga urang. Wali muslimin jeung dina riwayat Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, mugia Allah Subhanahu wa taala ngaridoan ka Abi Hurairah, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala li rajulin, Nabi Muhammad SAW sasauran ka hiji pameget tajawwaja imro'atan, anu nikah ka hiji istri, anadzarta ilaiha, tos ninggal teu acan eta istri teh. Nah faqala la teu acan, Rasul qala idha pangdur ilaiha, jeung ka ditu tingali heula amun erek nikah teh. Jadi ini diperbolehkan untuk melihat wajah dan juga telapak tangan. Yang kedua, tadi disebutkan larangan menghitbah yang sudah dihitbah oleh orang lain. Jadi tidak boleh kalau seorang perempuan dihitbah oleh laki-laki lain padahal sudah ada laki-laki yang menghitbahnya. Tetap kudu ayana hitbah teh supaya nu sanes teu tiasa. Nya pilih can siap nikahna, can aya mas kawinna, tapi bogoh jeung sieun ku batur, nya hitbah heula. Hitbahna salarasna mah sederhana, tos nyarios we ka anjeunna sorangan atanapi ka walina. Atos aya nu gaduh teu acan, aya nu hitbah teu acan. Ku abi we nya dititipkah abi bade nikah ka anjeun. Oh mangga pam kitu mah wayahna tong aya nampi hitbah anu sanes. Nah, itu di sederhana seperti itu juga sudah diperbolehkan. Tapi ya sanes DP-nya kade. Tong disangki DP. Nah, ini menghitbah itu nyirian. Nah, dalam hadis dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah SAW bersabda, la yahtub ba'dukum ala khitbati akhihi, jangan salah seorang di antara kalian menghitbah kepada perempuan yang sudah dihitbah oleh saudaranya, hatta yatrukal khatibu qablahu, sampai orang yang menghitbahnya itu terlebih dahulu melepaskan atau meninggalkan, au dan lahul khatibu, atau orang yang menghitbah terlebih dahulu itu mengizinkan kepada dia untuk boleh menghitbah perempuan yang telah dihitbahnya. Jadi taroskeun susuruna pas dihitbah nih atas kusaha ku Kang Anu cenanya. Di mana bumina? Wes gentle kieu nya. Oh, da memang tidak ada apa-apanya. Ai hitbah mah. Jadi hitbah mah tidak apa-apa. Di urang mah kan puntennya tunangan itu geus segala dilakukan semuanya, maka berat niat. Tapi ke zaman kapungkur dengan ukur nyarita, maka ketika melepaskan itu tidak ada beban apapun, rek nu ngahitbah, rek nu dihitbah, termasuk anu rek ngahitbah deui tidak ada beban apapun. Tuh dugikeun kananya atas
kumaha ku si anu baheula mah memang karena berdasarkan aturan syariat kan nyabak oge teu kenging tapi ku kiwari mah kitunya jarang eta teh kajabi anu memang bener-bener percanten. Nah, oh si akang anu cenanya oh kitu nyantos satu wabi orang taroskeun. Kang penteunnya aya akang tos ngahitbah si Ece itu atos cenanya. Kumaha bade diteraskeun moal? Lamun moal abi bade mayun. No wawanian sanes wawanian. Da ieu selama janur belum melengkung masih bukan milik bersama. Masih belum ada yang memiliki gitu. Berarti masih kena tiasa. Cuman karena hitbah itu nyirian, maka tidak boleh kata Rasul kalau sudah cirian. Mangga akang sok bade diteraskeun moal. Moal cenanya sok atuh bade ku antum mah siap kan pamitos kitu mah nya punten nyungkeun di atas materai. Jana ke istri teh, yeuh tuh atas dilepaskeun hitbahna tos enak tiasa cek si tetehna teh. Aya akang bade ngahitbah bade nikah. Aya ngahitbah-hitbah keneh mah geus kun itu cenah narikan. Cek si akang cek si tetehna teh aya sarua-rua keneh ngahitbah mah geus abi ge atuh dihitbah ku itu. Nah, matak cek si akang ngahitbah heula tapi akang mah janji cenanya saminggu ka dieu orang nikah. Tah kitu mah mangga. Jelas gitu namanya. Nah, itu gentle dan memang tidak ada beban apapun karena memang tidak ada sesuatu pun yang telah terjadi, hanya sekedar menghitbah melamar saja. Beda lamun pernikahan kan tidak boleh. Nah, yang ketiga, perempuan berhak menerima atau menolak kalau dihitbah. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tunkahul ayyimu hatta tustamaro tidak boleh dinikahi seseorang yang janda hatta tustamaro sehingga dia diminta izin untuk berembuk wala tunkahul bikru dan juga tidak boleh dinikahkan seorang gadis hatta tustadana sehingga dia itu diajak atau diminta izinnya. Qalu ya Rasulullah wa kaifa iznuha? Rasul bagaimana izinnya? Qala antas puta. Kalau dia diam tidak menolak berarti itu izinnya mau. Neng ya si Aa nyumpingan bade ngahitbah kersa dihitbah ku si Aya. Gitu. Oh geus berarti daekeun. Mun baheula mun aya mah neng kumaha kersa siapa? Jadi aya mah tos sorantunan nya. Ata nabi misalna ku isinan nyarios ngarewas ka bapana teh muhun. Tawan noya seuri eta ge atas janten buktos yen boleh atau kersa dihitbah. Nah, sekarang yang keempat ini berkaitan hitbah bagi perempuan yang berada dalam masa idah. Ini menyambung dari ayat yang sebelumnya tentang bab talak dan perempuan yang ditinggal mati oleh suaminya kemudian dalam masa iddah. Perempuan itu kalau dibagi maksudnya kedudukan berdasarkan boleh tidaknya ditalak itu satu, ada perempuan yang itu boleh dihitbah secara jelas ataupun secara sindiran. Jadi rek disindiran mangga kenging dihitbah atau dihitbah langsung ditanya itu juga diperbolehkan. Siapa alati laisat fi ismati ahadin yang tidak berada dalam ikatan pernikahan dengan seseorang pun minal azwaji dari suaminya. Ta eta bu eta mah kengeng dihitbah secara jelas erek langsung erek disindir kengeng eta tak ke data Rasulullah bila perlu tinggal KTP-nya status lajang misalnya status gadis. Nah maka itu diperbolehkan atau status janda itu diperbolehkan karena dia tidak ada ikatan dengan yang lain itu diperbolehkan untuk dihitbah secara langsung ataupun secara sindiran.
Nah kemudian juga walaysat fil iddati, kalau misalnya janda maka boleh disindir dengan langsung jelas atau dengan sindiran kalau sudah tidak ada pada masa iddah. Jadi kudu apa heula ada dalam masa iddah atau tidak. Nya narosna teu kedah langsung ka jenisna, bisa kata tanggi karencangan atau napi ka wargina. Aya teh lengoh cenanya memang tos pirak muhun cenanya sabaraha lami atau dikantutkeun muhun sabaraha lami. Oh 2 bulan atuh cenah masih kene masa iddah. Muhun oh nya kewe atuh tah eta mah teu kenging udah jelas. Tidak boleh disindir. Di annahu lamma jazanikahuha zajat hitbatuha. Karena kalau perempuan yang tadi mah tidak terikat oleh pertalian dengan suami yang lain dan juga tidak berada dalam masa iddah, itu jangankan dihitbah, ditikage boleh. Bolehnya boleh eta. Anu kadua, sebaliknya perempuan yang tidak boleh dihitbah baik secara jelas ataupun sindiran. Nu kumaha ieu teh cenanya? Alati fi ismatil zaujiyati, yang masih berada dalam ikatan pernikahan. Jadi boga kene salaki mah teu meunang dihitbah, diajak nikah, boh jelas secara langsung atanapi disindir. Nu kitu mah bahasa kiwari naon namina? Pelakor. Ya, jadi pencuri lelaki orang atau pembin jadi mencuri suami orang atau mencuri istri orang itu tidak boleh. Perempuan yang seperti itu yang masih dalam ikatan pernikahan, baik itu dalam masa iddah ataupun masa tidak ditalak tapi dalam masa pernikahan, termasuk yang suaminya itu pergi tidak tahu kabarnya tapi belum sampai dipastikan masa iddah dan juga habis masa iddahnya, maka itu tidak boleh, haram hukumnya. Nah karena apa? Ifsadun li alaqati zaujiyati wa huwa haramun, itu merusak pada ikatan pernikahan dan itu hukumnya haram. Wa kadzalika hukmu mutallaqah, juga istri-istri yang sedang ditalak oleh suaminya dan dalam masa iddah, nurojian kan talak teh aya tilunya, hiji talak hiji dua talak dua tilu talak, wah eta mah budak ya bisa. Hiji talak roji, nu kahiji jeung nu kadua talak roji, talak yang masih bisa dirujuk. Nu katilu mah talak bain, talak yang tidak bisa dirujuk. Tah karek ditalakna sakali kemudian masa iddah. Masa iddah itu maka dia tidak boleh dihitbah baik secara langsung atau sindiran, teu meunang eta. Namun talakna roji, nu kahiji jeung nu kadua sabar heula we kitu nya. Da jodoh mah moal ka mana melain ka anjeun berarti ka batur gitu. Nah, itu tidak boleh kalau dalam masa iddah yang talak 1 dan talak 2 yang roji. Nah, yang ketiga, perempuan yang boleh dihitbah itu secara sindiran, tapi tidak boleh dihitbah secara jelas terang-terangan, tekenging eta. Nu kumaha? Adalah perempuan yang sedang dalam masa iddah wafat. Karena mau bisa dirujuk atuh ai maot mah. Nya, dirujuk ku. Nah, eta mah walaupun dalam masa iddah kalau ditinggal mati oleh suaminya boleh disindir, tapi tidak boleh jelas. Ngaguku kecuri, cing sabarnya, sabar kumaha? Budak saha nu bakal ngabiayaan, tenang, aya Allah jeung aya abi. Gitu. Nah eta teh berarti sindiran. Nya da
kudu realistis gitu nya. Cek Ustaz Eka mah Allah yarhamnya mun ngalongok nu gering kan ukur nyebutkeun mudah-mudahan enggal damang cing sabar nya cing paparin kakiatan kitu mau geus apaleun cobi we harewasana biaya rumah sakit ku abi udah cager biaya rumah sakit ku abi da kitu oge anu sarardi oge namun istri dikakantunkeun ku suamina teh kan bingung teh satu pembiayaan nafkah untuk dirinya yang kedua juga pendidikan dan biaya untuk anaknya tak lamun misalnya di harewasan teh tong hariwang ceuk Allah maha kawasa insya Allah bakal aya ganti gitu nah eta teh makanya tawa teh kudu kitu atuh Ustaz da moal nikah abdi mah mohon tos we kieu misalna teh istrina teh dikantunkeun ku carogena budakna 2 ceuk murang kali dugikeun ka SMA insyaallah biayana dibantos ku abi moal sedih teh moal justru sedih teh bingung rek usaha dibiayaan dan itu sangat meringankan gitu kan urangnya dipiwarangnya lamun aya nu ngantunkeun teh pang ngadamelkeun tuang eta teh geus ibarat pang sederhanana komo lamun ceuk budak dibiayaan ku abi ceuk rasiko ku abi habis asal nah whatever makmullah itu yang pertama ya jadi yang boleh disindir tapi dalam sindiran saja dihitbah dalam sindiran tidak boleh jelas perempuan yang ditinggal mati oleh suaminya karena jelas tidak akan ada yang merujuk. Yang kedua nu talak hiji talak dua mah teu kengeng sindiran oge komo jelas nu talak tilu mah kengeng tapi sindiran lamun can saeb masa idah mah boleh kenapa karena suaminya tidak bisa lagi merujuk istrinya yang sudah ditalak 3 ya tak kedah apaleun abi tos ditalak 3 kumaha we lah bejaanana nah terus aya nu nyindir sebenarnya ceuk tong hariwang eta diperbolehkan disindir karena jelasnya tersebut. Nah apa atuh yang dimaksud dengan takrin sindiran di dalam talak itu? Sindiran di dalam talak itu an yatakallama bikalamin yushabbihu hitbatuha wala yusarrihu bihi. Seseorang itu berbicara menyerupai seseorang yang ingin menghitbah tapi dengan kalimat yang tidak pasti. Jika kumasna saur Imam Muhammad Ali As-Sobuni seperti nyarios nanya innaki jamilatun aja meninggalis keukeun we eta ternyata terus disebutkeun innaki sna ila khairin sesungguhnya engkau itu akan ada dalam kebaikan. Nah itu sindiran-sindiran talak sindiran hitbah itu diperbolehkan. Ayatnya ini jelas nih di dalam surah Al-Baqarah 235 wala junaha alaikum dan tidak berdosa bagi kalian fima arradtum bihi min hitbatin nisa'i jika kamu menyindir atau meminang wanita-wanita itu dengan sindiran au aknantum fi anfusikum atau belum disindir mah teu wantun nyindir oge tapi dina hate hoyong itu teu dosa lamun anu tadi anu minimal kondisina dulu dalam keadaan ditinggal mati suaminya atau talak 3 ya, talak 3 itu tidak berdosa da wajar lamun misalna aya anu hoyong kahiji istri kemudian ketika ditinggal mati oleh suaminya dia itu menginginkan atau bogoh tidak apa-apa. Alimallahu annakum satadkurunahunna Allah mengetahui sesungguhnya kalian itu selalu mengingat-ingat atau menyebut-nyebut mereka cenanya karunya si Ucu
karunya salametkeun atuh. Nah, walakin tapi la tuwaiduhunna sirron. Jangan kalian menjanjikan kepada mereka dengan sembunyi dengan rahasia. Jangan kamu mengadakan janji kawin dengan mereka secara rahasia. Nah, ini merupakan larangan sebenarnya. Fi ibda'i raghbati bitajawujin nisa'il mu'tada bitariqi tami wa tasri. Ini hanya sekedar petunjuk untuk menyindir perempuan yang berada dalam masa iddah ditinggal mati suaminya dengan isyarat atau dengan sindiran saja. Tidak boleh dengan menikah walaupun secara sir. Tekenge. Jadi senang masa iddah kene terus we nikah sir atau menjanjikan insyaallah tos sae iddah abi nyumpingan tekenge ngeta oge. Hanya pada batas sindiran hungkul, tidak boleh sampai menjanjikan seperti itu, tidak boleh. Nah, kemudian ila antakulu qaulan ma'rufan, kecuali engkau mengatakan dengan ucapan yang baik. Nah, ucapan yang baik nanti nyata mentakrid, menyindir dengan sindiran yang baik, tidak sampai pada tingkat menjanjikan secara sembunyi. Wala ta'jimu uqdatan nikah, dan janganlah kalian memastikan ingin mengadakan akad nikah hatta yablugha kitabu ajalla, sampai masa idahnya habis. Teu kenging senanya kunaon sabab dina nalika berajam ingin memastikan tapi masa idah teu acan seep, itu juga berarti ingin memastikan ingin menikahi. Ieu teh jadi dalil bahwa haram menikahi seorang perempuan yang masih berada dalam masa iddah. Kenapa? Karena takjim saja memastikan ingin menikah itu sudah tidak boleh, apalagi menikah dalam keadaan masih masa iddah. Kumaha lamun misalna teh aya anu nikah dalam masa iddah. Tamarek terang atau napi terang, ini kesabarannya. Tamarek istrina, rek carogena. Terus saya panggil, keke, euceuk teh dikantunkeun teh bulan anu, ayeuna kan karek 2 bulan, nah geus nikah deui. Terus, coba cenah, teu kenge euceuk cenanya. Oh, teu kenge cenanya do nu ngarasakeun mah euceuk ieu teh ngalanggar hukum Allah. Nya kitu nya teu kenging tah ieu dalilna. Kumaha teh lamun tos kitu? Maka harus dipisahkan karena nikahnya pasak. Nikahnya itu rusak, tidak sah, tidak benar. Dia harus dipisahkan. Kayak aya sapertos contoh kasus nikah Umar bin Khattab sareng Ali bin Abi Thalib. Nah, itu tidak boleh menikahi dalam masa iddah. Kemudian kalau misalnya sampai menikah dalam keadaan seperti itu, ini pernah kejadian zaman Khalifah Umar bin Khattab. Bahwa sebenarnya ada seseorang anna balagha Umaro anna imra'atan min Quraisyin tajawwajaha. Telah sampai kabar kepada Umar bahwa seorang perempuan dari Quraisy telah dinikahi rajulun oleh seseorang min Sakifin dari Sakif. Bani Sakifnya fi iddatiha, pada masa idahnya. Fa arsala ilaiha, kemudian mengutus kepada ilaihima pada keduanya, fafarraqa bainahuma wa aqbahuma. Kemudian oleh Umar bin Khattab karena khalifah dipisahkan dan dua-duanya dihukum karena melanggar larangan Allah. Waqala, dan Umar berkata, layan kihuma atau layan kiha abadan, kamu tidak boleh menikahi perempuan ini selamanya. Wa ja'ala shadaqah, dan mengambil lagi mas kawin itu dari istrinya, fi baitil mali, dimasukkan ke baitul mal, dikuat ambaknya. Jadi Umar bin Khattab ku ngewa-ngewakna karena kagorengan ngalanggarkeun nepi ka kitu. Nah, wa fasadalika bainan nas,
Terus beredar kabar tersebut antara orang-orang. Khalifah Umar cenanya menitega dipisahkan, teu meunang nikah deui sarilana, mas kawin dicokot, kabar itu makan, pamajikanana cenanya atos ditikah, tapi mas kawin dicokot, teu bisa ditikah deui karunya. Dugikeun kanyebar. Kemudian setelah itu Fabalago alian karramallahu wajha, maka sampai berita tentang keputusan Umar itu kepada Ali bin Abi Thalib. Faqala, kemudian Ali berkata, yarhamullahu amiral mu'minin, semoga Allah merahmati, menyayangi Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Kemudian dia bertanya kepada khalifah, ma balus sodaqi, kenapa mas kawinnya harus diberikan kepada baitul mal? Mas kawinan usaha nu istri, lamun pernikahan anak batal nu saha nu suami, nah make di baitul mal kitu Ali bin Abi Thalib. Kemudian innama jahlan, itu kan dilakukan karena ketidaktahuan. Payan bagi an yaraddahuma as-sunnata, maka hendaklah dikembalikan lagi kepada sunnah Rasulullah. Kila, maka dikatakan pamatakulu anta fihima, Ali bagaimana pendapatmu, keputusanmu tentang kasus ini? Qala, maka Ali berkata, lahas sodaku, mas kawinnya diberikan lagi kepada istrinya, bimas tahala min farjiha, karena sudah dihalalkan melalui mas kawin itu hubungan suami istri dengan perempuan itu. Karunya atunya perempuan anak atas hubungan, tetapi mas kawinnya dicokoti. Tapi wa yufarriqu bainahuma, tapi dipisahkan, da teu meunang pernikahanna rusak, melanggar menikah dalam masa iddah. Wala jildin alaihima, jeung teu kenging dihukum dijilid, dan memang tidak ada hukum yang menyebutkan harus menjilid seorang yang menikah pada masa iddah. Wa taqmulu iddataha minal awal, terus sampurnakeun iddahna anu can beres teh dari mantan suami yang pertama sabaraha lami deui, bereskeun heula. Summa ta'tadu min sani, kemudian menunggu lagi masa iddah karena sudah dipisahkan dari suami yang kedua. Iddatan kamilatan, dengan iddah yang sempurna. Sumayah tubuha insya'a, kemudian si suami yang tadi dipisahkan itu boleh menghitbahnya lagi. Fabala wadhalika Umar, maka sampai kepada Umar, jadi langsung ke Umar, ya ayuhan nas ruddu jihalah ila sunnati, wahai orang-orang, kita kembalikan kebodohan kita dalam menentukan hukum itu ila sunnati, kepada sunnah Rasul. Jadi demikian perlakuan bagi seseorang yang terlanjur menikah tetapi menikahnya dalam masa iddah perempuan tersebut, maka dilakukan seperti tadi, dipisahkan dulu, kemudian mas kawinnya diberikan, kemudian menunggu masa iddah pertama disempurnakan, yang kedua sempurnakan, baru kalau bersedia suaminya menghitbah lagi dan menikahinya lagi. Sakitu pina mah nu tiasa kapiatur, mangga jadi aya nu ditaroskeun. Oh mohon. Ya, karena orang yang hamil itu ada iddah itu menunggu sampai boleh menikah. Maka dia tidak boleh dinikahkan sampai lahir dulu. Walaupun dengan yang menghamilinya, dan larangannya bukan dengan siapapun, tapi larangan menikah. Gitu. Apa sih? Eta sana? Oh betul. Ada masa Ada ya. Oh nya. Pami ngahitbah anu teu jelas TKI misalnya, tapi tidak ada kabarnya, mulai kabar mah kan TKI. Pada itu menunggu, disangkanya hilang, menunggu 4 tahun. Setelah 4 tahun baru dianggap meninggal. Nah, dia meninggal 4 bulan 10 hari.
masa idahnya teh dan berkabung karena menganggap. Kemudian setelah itu boleh menikah. Jangankan hitbah, menikah juga boleh kalau sudah habis masa idah. Tapi kalau suaminya datang, itu diserahkan pada suaminya. Kalau suaminya mau kembali lagi, maka diceraikan dengan suami yang kedua. Tapi kalau suaminya sudah tidak mau, maka diteruskan dengan suami yang kedua. Suamina milarian. Itu mas kawinna dipasikeun ka suami kahiji gitu. Saya terus namanya, oh iya maaf, baca. Kanggo istri, mas kawin mah milik istri. Dianggo nambut kumaha? Jadi milik. Oh, dikasih. Itu sudah menjadi hak milik istri. Mau dikasihkan ke siapa juga boleh, termasuk ke suamina deui. Boleh, tapi itu hak. Catatannya kenapa? Catatannya, mas kawin yang diterima istri itu adalah wasilah untuk menebus dirinya kalau mau lepas dari suaminya, tapi suaminya tidak mau mentalak. Eta. Tapi kalau demikian, Ustaz bios dipasikeun ge pami abi hayang ngahulu ngagugat cerai suami abi nya tinggal digantian we ku seharga mas kawin itu mangga eta ge teu sagus. Pokona mah mas kawin mah tos milik istri bade dikumahakeun oge tos di dalam kuasa dia. Qulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.